Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkami zakati, ieu kitab ngajelaskeun pirang-pirang hukum zakat. Wahya jeung ari ngaran zakat lugotan ceuk lugot annama'u eta annama'u eta induk. Andelik teh nama. Annama'u wasaraan jeung ari zakat cek sara ismun eta ngaran limalin pikeun harta. Ismun eta ngaran limalin pikeun harta. Maksusin anu ditangtukeun, yukhadu anu dicokot, mal. Maksusin anu ditangtukeun, yukhadu anu dicokot, mal min malin tina harta maksusin anu ditangtukeun. Yukhadu anu dicokot mal min malin tina harta maksusin anu ditangtukeun ala wajhi maksusin netepan kana jalan anu tangtu. Netepan kana jalan anu tangtu. Yusarrifu anu nasorupkeun yusarrafu anu ditasorupkeun ieu mal li taifatin pikeun golongan maksusatin anu ditangtukeun. Yusarrafu anu ditasorupkeun teh digunakeun. Anu digunakeun ieu mal li taifatin pikeun golongan maksusatin anu ditangtukeun. Jadi ari ngaran zakat itu naon ismu al-malu maksusin, al-malu maksusun yukhadu min malin maksusin ala wajhi maksusin yusarrafu li taifin maksusatin. Itu jadi harta yang anu tangtu anu dicokot tina harta anu ditangtukeun tina jalan anu ditangtukeun jeung diperuntukkan untuk golongan yang ditentukeun. Jadi teu sagawaya, tidak sembarangan zakat itu. Jadi dalam Allah kan di Quran khudz min amwalihim shadaqatan wa tuzakkihim. Jadi khudz itu perintah, maka wajib. Kewajiban zakat. Zakat yang wajib itu ada zakat fitrah, ada zakat mal. Kalau sampai nisab zakat mal. Nah, zakat fitrah ketentuannya kan berbeda dengan zakat mal dan lain sebagainya. Maka teu padu merek. Jadi beda merek itu beda akad, beda akad, beda naon, beda transaksi, beda akad. Merek teh kan lamun zakat merek, hibah merek, hadiah merek. KBG naon? KBG merek. Semua kategori itu dalam kalau umumnya kategori memberi, tapi memberi itu ada yang masuk kategori zakat, sodako, infak, hibah, hadiah, itu kan banyak pemberi dalam bentuk pemberian itu. Nah, kalau zakat itu mimalin maksusin ala wajhin maksusin yatasarrafu ila taifin maksusatin. Tajibu wajib naon az-zakatu zakat fi khamsati asya'a dina 5 pirang-pirang perkara. Wahya ari nomor kahiji al mawashi eta ingon-ingon. Al mawashi kahiji ingon-ingon berarti yang dibahas adalah zakatul mal, zakat harta. Walau abaro jeung lamun ngabahasakeun ngabahasakeun bin ni'ami kalawan ni'am sarua harta anam ingon-ingon oge. Lakana tah yakin lakana tah bukti aula eta leuwih utama. Lakana tah bukti ni'am aula eta leuwih utama. Li'annaha karena saanyana ni'am akhassu eta leuwih tangtu minal muwashi tibatan lapad muwashi. Li'annaha karena saanyana ni'am akhassu eta leuwih tangtu lebih spesifik ari tangtu. Min mal muwashi tina lapad muwashi. Wal kalamu jeung ari ucapan guna di dieu fil akhos eta menurut pendapat akhos. Wal kalamu jeung ari ieu pendapat gitu kan. Atau omongan guna di dieu fil akhos menurut pendapat akhos. Jadi khos itu tangtu, aya khos aya am. Khos itu tangtu, am itu umum. Seperti ada makanan khos Padang, itu teh khos bahasa Arab itu teh. Ya makanan khos Padang, soto khos Solo, cuma kan ke Indonesia jadi khas gitu kan.
Oh ini makanan khas Padang, ini makanan khas Sunda. Khas itu bahasa Arab. Eksplisit ketentuan, iya Pak. Dahareun tang tuh akhirnya di Padang ngunggul. Sama aja di Padang mah urang mau makan Padang. Jika mana ke Padang, oh mau makan Padang gitu. Ide bungkul. Jadi khas itu adalah naon? Ketentuan yang diberikan dengan ketentuan. Seperti kia, akbar. Datun musakhosatun al musamma bi akbar. Jadi ieu teh dat anu tangtu anu dibere ngaran akbar. Jadi khas. Jadi lamun urang ngaguran akbar mau mata ngalieup mau mata hordeng mah. Ya akbar ngalieup gitu. Tangdat. Jadi ieu zakat teh naon? Zakat ge bahasa ni'am itu akhassu minal mawasi, lebih khusus artinya binatang ternak. Wal asmanu jeung kadua barang berharga. Wa urida jeung dimaksud biha kana asman. Naon adzahabu emas wal fiddatu jeung perak. Oh, jadi asman teh dua, bisa emas bisa perak. Mang asman teh. Wa zuru'u jeung katilu pepelakan. Wa uridu jeung dimaksud biha ku eta zuru. Kaeta zuru liku wa liaqwatin. Pikeun dahareun pokok, makanan pokok. Liaqwatin teh makan dahareun anu bisa dialap kekuatan. Cuman panjang teuing logatna. Makanan pokok. Liaqwatin makanan pokok. Jadi samodel makanan pokok itu beras. Kalau di mayoritas masyarakat dunia kan beras, bisa gandum, bisa naon lamun di Madura baheula aya nasi jagung, nasi oyek, nasi tiwul gitu. Jadi lamun cendol di esan di Susuan mah teu asup eta. Teu asup pernah bisa di Jakarta atau kolak candil campur kolang kaling. Wah, itu mah teu asup naon, teu asup mana zakat eta. Jadi sanajan boga es cendol sa ton, eta mah tuh di zakat. Eta mah lain kana zakat eta. Nilai karena zakat zuru gitu. Wasamaru jeung buah-buahan, kaopat buah-buahan, wa urudun jeung harta, wa urudut tijarati jeung harta barang tijaroh, barang bisnis. Nah, paling ge lamun boga cendol sekian ton, nah asupna kana tijaroh, bisnis cendol. Wasayati jeung sakedeung dia bakal datang. Naon kulun saban-saban sahiji minal khamsati tina nu 5 mufassilan barina terperinci. Wincik cenah bahasa. Mufassilan terperinci secara eksplisit. Eksklusif bisa. Ini logat teh eksklusif jadi dibahas satu-satu engke gitu. Fa amal muasi maka anapun ari zakat naon ingon-ingon. Pamal muasi maka anapun ari zakat ingon-ingon fatajibu maka wajib non az-zakatu zakat. Fi salasati ajnasin dina 3 pirang-pirang jenis. Zakat ingon-ingon itu hanya diperuntukkan untuk 3 jenis binatang saja. Naon wae cenah? Minha eta tetep tina salah satu ajnas. Wahia jeung ari eta salas al-ibilu eta onta wal baqaru jeung sapi wal gonamu jeung embe domba. Jadi hanya 3 jenis ingon-ingon yang wajib dizakatan. 1 ibil, onta, 2 bakor, sapi, 3 gonam, domba. Fala tajibu maka teu wajib pil khayli dina kuda, warrokiki jeung keledai. Fala tajibu maka teu wajib zakat pil khayli dina kuda, warrokiki jeung keledai. Wal mutawallidu jeung anu dilahirkeun. Misalan umpamana wal mutawallidu jeung anu dilahirkeun wal mutawalladu jeung anu dilahirkeun misalan umpamana baina gonamin antara domba wa tobain jeung mencek. Jadi aya perkawinan silang antara domba dan mencek. Melahirkanlah anak. Nah, kata cak-cak misalnya. Atau berupa embe, maka itu tidak wajib zakat. Awas, jangan salah paham. Bukan berarti pengusaha kuda enggak wajib zakat. Pengusaha kuda, pengusaha keledai itu wajib zakat, cuman masuknya bukan karena zakat naon, karena zakat naon, karena zakat mawasi, lain karena zakat ingon karena itu, ya. Or contoh si Akbar teh juragan
juragan lauk. Setiap tahun itu penghasilan sampai meng-MM, sampai 3M. 5.550 per tahun deh gitu kan. Sampai 3M. Maka tidak wajib zakat versi awas, lain tuh wajib zakat. Kayak wah atuh aing nah, moal aing moal ngombe, moal ngingu sapi, moal ngingu onta mi zakatan. Lain gitu. Bukan tidak ada zakat, tapi tidak masuk ke zakat ingon. Maksudnya ke mana? Karena kudu tijarong kena asup karena zakat bisnis. Jadi bukan berarti orang anu ngingu kuda anu boga keledai anu boga naon di ayam, ikan dan lain sebagainya tidak wajib zakat. Wajib zakat kalau sampai nisab. Cuman hitunganana dan kategorinya bukan masuk karena kategori zakat ingon. Bukan asup karena zakat binatang ternak. Walaupun dia nernak, awas. Karena hanya ditangtukan bahwa zakat binatang ternak itu hanya 3 jenis binatang. 1 onta, 2 sapi, 3 domba atau embek. Maka di luar 3 binatang ini tidak wajib zakat ingon. Bereskeun. Ulah lain tidak wajib zakat, tapi tidak wajib zakat ingon. Kumaha mun nepi ka nisab? Karena urut tijaroh asupna karena bisnis. Jadi dalam kategori zakat, ngingu ayam itu bukan peternak. Ngingu lauk itu bukan peternak. Ngingu bebek itu bukan peternak. Peternak dalam konsep zakat itu hanya ada 3 peternak. Onta peternak, sapi dan peternak domba. Karena 3 jenis binatang inilah yang hanya wajib kita keluarkan zakatnya. Zakat naon? Zakat binatang ternak. Wasaro itu wujubiha jeung ari pirang-pirang satu wajibna zakat sitatu asya'a eta aya genep pirang-pirang perkara. Wa fi badin nuskhil matani jeung eta tetep tina sawareh kitab atawa sawareh salinan matan. Situ khisolin ari lapad situ khisolin cek di dieu mah sitata asya'a cek dina kitab sajian mah situ khisolin al islamu kahiji Islam. Fala tajibu maka teu wajib ala kafirin ka jalma kafir al asliin anu asli jalma kafir zakat fitrah. Assalamualaikum Pak Ustad, ini saya punya sapi banyak. Sudah sampai nisab belum? Dihitung tegis nisab, maka saya mau zakat. Sah kalau dia orang kafir asli anu bangsa asli. Teman. Kenapa? Karena kunci utama ibadah itu iman. Lamun eueuh imanan mah jeung naon. Sedangkan Islam itu purunya saja, cabang tina keimanan. Kalau iman geus aya, maka ibadah apapun sah. Kalau imannya tidak ada, maka ibadah apapun tidak akan sah. Maka syarat utama dalam zakat pun seperti itu. Syarat awal dari zakat adalah al-Islam. Wa amal murtadu jeung anapun ari murtad, kumaha jalma murtad wajib zakat? Henteu ieu teh sebab murtad mah kan lain kafir, tapi rada nyimpang tina agama Islam. Fasohihu maka cek kawal sohi annamalahu kana saenyana harta nasi murtad mauqufun eta anu ngadago. Annamalahu kana saenyana harta nasi murtad mauqufun eta anu ngadago. Fa in ada maka lamun balik deui si murtad ilal islami kana Islam. Fa in ada maka lamun balik deui si murtad ilal islami kana Islam, wajabat tah wajib alaika si murtad. Wajabat tah wajib zakat alaika si murtad. Jadi status harta orang murtad itu adalah mauqufun ila dinil Islam. Jadi kalau si murtad teu asup Islam, maka dia selama murtad dia tidak wajib zakat. Tapi ketika dia masuk ke dalam Islam, maka hartanya itu diberlakukan dengan catatan awas. Dengan catatan harta yang dia miliki dan dia peroleh ketika dia masih Islam. Contoh, ulah nyentuhan si Akbar. Mana nyentuhan si Akbar murtad? Contoh aja murtad. Awas, hati-hati ya. Ada orang murtad, dia keluar Islam ketika hartanya itu belum sampai nisab. Sedikit lagi sampai nisab. Contoh, harta nisab itu kan 83 gram emas, kita katakan 83 gram emas. Sedangkan harta dia ketika dia keluar Islam itu hanya 82 gram emas.
Ketika dia keluar jadi agama lain, dia jadi pengusaha sukses. Maka harta dia yang dia hasilkan ketika dia murtad, ketika dia kafir, itu tidak masuk ke dalam nisab zakat. Ketika dia masuk Islam, tetap yang dihitung musyawarah tadi 82 gram emas, kari nambahan deui 1 gram untuk sampai nisab tina hasil keringat ketika dia dalam Islam, bukan ketika dia masih kafir. Jadi status hartanya orang murtad nah pun ngadago karena naon? Ngadago karena jalma eta asup deui ka Islam. Wa illa jeung lamun teu asup Islam pala maka henteu wajib. Wal hurriyatu jeung kadua merdeka pala zakata maka teu wajib zakat ala rokikin ka abid. Abid haba sahaya amat itu tidak wajib berzakat. Jangan nyekan zakat maranehana nama pan harta nage lain milik manehanana. Itu mah jangan diperpanjang masalah abid karena zaman sekarang sudah tidak ada abid. Ini mah gambaran saja. Abid kenapa tidak boleh berzakat? Karena walaupun sabeunghar-beungharna abid, sabeunghar-beungharna amat, tetap status kepemilikan harta itu milik si sayyidna. Gitu. Jadi tidak karena kan salah satu syarat zakat nanti itu apa? Harus milik sendiri. Sedangkan amat itu dalam aturan agama, aturan fikih itu tidak memiliki harta sendiri. Wa amal muba'adu jeung anapun ari abid muba'ad dan abid muba'ad teh bisi ingat, lain bisi poho. Ingat, abid muba'ad setengah abid, setengah merdeka. Kumaha ieu? Setengah-setengah abid nate fatajibu maka wajib alaihi kasimu abad naon az-zakatu zakat fima dina perkara fatajibu maka wajib naon fatajibu maka wajib alaihi kasimu abad naon az-zakatu zakat fima dina perkara malah ka anu ngamilik si muba'ad hukana eta ma bibadil hurri kana sawarehna anu merdeka. Fima dina perkara malah ka anu ngamilik si muba'ad hukana eta ma bibadil hurri kana sawarehna anu merdeka. Jadi nu wajib di zakatan contoh kieu. Ini mau tidak mau harus berhubungan dengan upah. Harus berhubungan dengan kinerja. Seorang amat, seorang abid kalau dapat gaji itu semuanya total milik si sayyid. Si Akbar boga abid, contoh gambaran si Akbar di zaman Nabi baheula. Punya amat atau abid. Amat itu bekerja walaupun dia jadi direktur, maka seluruh gaji abid itu milik si Akbar. Kenapa? Karena abid amat tidak punya hak veto dalam memiliki mengolah harta walaupun menang neangan sorangan. Tah, kumaha lamun muba'ad? Si Akbar teh boga abid muba'ad, setengah merdeka, setengah abid. Maka kalau dia dapat gaji itu gaji dibagi dua. Setengah nu si Akbar selaku sayyid, setengah nu si amatna. Maka yang setengah itu kalau dia sampai nisab dia wajib zakat. Jadi nisab tina naon? Tina setengah anu merdekana ari nu abidna mah tetep eta mah milik saha? Milik si dununganana, milik si sayyid. Wal milku tami jeung anu ka sabaraha eta katilu milik sempurna, milik pribadi. Milik sempurna. Aya pal milku tegasna maka ari milik non aya pal milku maka tegasna ari milik adaipu anu lemah la zakata eta teu zakat teu wajib zakat la zakata eta teu wajib zakat maksud lemah teh lain milik pribadi fihi dina eta milku dhaif kal mustari contohna kumaha ya kal mustari seperti anu meuli seperti barang meuli qabla qabdihi samemeh ditarima la tajibu tah teu wajib fihi dina eta mustari naon az-zakatu zakat la tajibu tah teu wajib fihi di eta mustari naon az-zakatu zakat kama seperti perkara yak tadi anu ngudukeun hukana eta ma naon kalamul musannifi dawuhan musannif naon kalamul musannifi dawuhan musannif tabaan karena nuturkeun lil qaulil qadimi kana pendapat anu qadim anu terdahulu
lakinil jadidi tetapi na ari pendapat jadid al wujubu eta wajib zakat. Kieu si Akbar boga emas 100 gram wajib zakat deh. Contoh haol tepung tahun enggeus. Terus naon nisab enggeus karena punya 100 gram. Tapi encan jadi milkut tam. Naon gambaran milkut tam? Contoh si Akbar teh pesen. Nelpon ka babaturan nu aya di Los Angeles. Nelpon. "Ah, how are you? How are you today?" Ngomong. Mesen emas. Berapa? 200 gram. Pertanyaannya, 200 gram nisab nggak zakat? Nih, nisab, lebih dari nisab dah. Tapi ketika ninggang waktu haul, awas, ketika ninggang waktu haul, ninggang waktu zakat, waktu tahunan zakat, si emasan datang. Maka itu bukan milkut tam, bukan milik yang sempurna, karena itu masih pesen. Can buku datang, buah-buah manipu gitu. Jika HP, gitu kan? Jika melihat HP katipu gitu. Buah-buah manawan, buah-buah mah dipadong di jalan misalnya. Nah, maka itu menurut pendapat Qadim itu tidak wajib zakat, tapi cek pendapat Jadid mah wajib zakat. Jadi musonif lebih ngambil karena pendapat anu Qadim. Pendapat Imam Asy-Syafi'i. Jadi simpul lagi ya. Imam Syafi'i ada dua pendapat tentang harta yang doib. Harta doib itu ada apa? Harta yang belum jadi milik kita seutuhnya. Tapi gestil ya, gestil. Kita sudah pesan barang, yang barang itu sudah sampai ke nisab zakat. Cek pendapat Qadim, kalau barang itu belum sampai ke tangan kita, maka tidak wajib zakat. Pendapat siapa? Pendapat Imam Asy-Syafi'i. Dina pendapat anu Qadim, anu terdahulu. Pendapat yang kedua masih pendapat Imam Syafi'i, tapi dina kaul Jadid. Walaupun barang belum datang tetap wajib zakat. Jadi masih sama-sama pendapat Imam Syafi'i, tapi yang satu kaul Qadim, pendapat terdahulu, yang kedua pendapat yang terbaharui yaitu pendapat Jadid. Musonif ngambil pendapat yang pertama yaitu pendapat anu Qadim, walaupun ada keterangan dalam usul fikih idza ta'arrada qaulul Qadim wal Jadid kudimal Jadid. Lamun pagedug antara pendapat Imam Syafi'i anu Qadim jeung anu Jadid maka dahulukanlah pendapat yang Jadid, pendapat yang terbaru. Tapi lagi-lagi itu pilihan dalam ilmunya. Musonif itu lebih mengambil dalam hal ini lebih mengambil pendapat Imam Syafi'i yang Jadid, yang terdahulu. Dalam hal naon? Dalam hal harta yang belum sempurna di tangan kita, maka belum dihitung nisab atau tidak nisabnya zakat. Demi kehati-hatian. Wan nisabu wallahu